Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin nu dipikahormat, muga sadayana aya dina kaayaan sehat walafiat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dinten ieu urang bade ngobrol saeutik, teu panjang teuing. Sabab lamun panjang teuing mah lain ceramah deui, tapi jadi sinetron. Episodena bisa nyambung terus, teu tamat-tamat. Hadirin, hirup di dunia teh sok loba drama. Kadang urang ngarasa paling susah, paling capek, paling loba cobaan. Padahal lamun urang ningali ka handap, loba keneh nu hirupna leuwih hese tibatan urang. Aya cerita saeutik. Aya jalma ngeluh, "Ya Allah, abdi capek pisan. Duit saeutik, hirup susah." Teu lila anjeunna ningali tatangga anu leuwih hese. Teu boga pagawean tapi tetep seuri. Manehna heran, "Kunaon maneh bisa seuri?" Tatanggana ngajawab, "Abi mah teu loba pikiran, teu loba mikiran nu teu aya, tapi bersyukur kana anu aya." Nah hadirin, kadang urang loba mikiran nu can kahontal tibatan ngahargaan nu geus dipasihkeun ku Gusti. Urang boga sangu tapi mikir laukna kurang. Urang boga motor tapi mikir mobil can aya. Akhirna lain jadi syukur, malah jadi ngeluh terus. Padahal lamun urang terus ngeluh, hirup jadi karasa berat. Lamun urang diajar syukur, hirup jadi karasa hampang. Hadirin, hirup teh lain lomba saha nu pangbeungharna, tapi saha nu pangtenangna. Aya deui nu lucu. Aya nu unggah status capek hirup loba masalah. Tapi foto profilna di kafe, kopi mahal, wifi kenceng. Jadi bingung, ieu capek hirup apa capek mikiran cicilan? Ku kituna hadirin, urang kudu bisa ngabedakeun mana kabutuhan, mana kahayang. Sabab kahayang mah teu aya tungtungna. Mun diturutan bisa-bisa dompet kurus, hate oge ikutan stres. Anu penting mah ulah poho ibadah, ulah loba ngeluh, ulah sirik ka batur, sareng kudu loba syukur. Sabab kabagjaan teh lain tina sabaraha loba harta, tapi tina sabaraha loba rasa cukup dina hate urang. Mugi urang sadaya tiasa janten jalmi anu leuwih sabar, leuwih syukur, sareng leuwih hade dina ngalakonan hirup ieu. Hapunten bilih aya kecap anu kirang merenah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.